Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Puji syukur kasangakeun ka Allah azza wa jalla nu maha mulia. Alhamdulillah dina ieu wengi urang tiasa kumpul di tempat dalam keadaan sehat walafiat, suasana pasiksak, posisina tertib pisan, aya anu tebih di panggung, aya anu caket, aya nu nyumput ngageng, aya grup-grupan, aya grup belah ditu, grup belah dieu. Jadi memang ieu jamaah teh lain teu loba ngan saeutik. Jadi loba ngan teu kumpul. Jadi kesana ciga saeutik padahal ieu jamaah teh loba. Da ari loba oge aiku dipisah-pisah mah kesana saeutik. Jeung teu katingali siarna, teu katempo kakuatanana. Di laut bejana nupang lobana teh lauk leutik. Jadi jeung lauk bangsa ning nu bararadag mah loba keneh bangsa lauk leutik. Jadi loba keneh bangsa teri katimbang bangsa lauk baradag, bangsa hiu. Tapi eta lauk leutik teh sok masing-masing beda warna saeutik ge sok ngagrup. Lauk leutik nu ieu ka kaler, grup lauk leutik warna hejo ka kulon. Keur peuceuh mah leutik teu ngahiji atuh teu boga kakuatan. Tapi bayangkeun mun eta lauk nu laleutik ngahiji ngabendung we tah dipalih dieu di muara da cigana aya banjir dadakan. Jadi kalau kecil bersatu itu akan punya kekuatan. Recehan rebuan dihijikeun bakal boga kekuatan. Tapi alangkah leuwih kuatna upama sabangsa ning lumba-lumba jeung lauk leutik teh ngahiji cigana kekuatanana luar biasa. Jadi ieu filosofi teh bisa dimaknai secara universal. Dina ngaji kudu ngahiji teh urang jadi katemong si arna leres
boga kekuatan dalam bermasyarakat. Nu leutik nu gede kudu bersatu, abeh warga masyarakat lingkungan urang boga kekuatan. Masjid dijieun ku dana sorangan mah asa badag, tapi bayangkeun mun sadesa ngumpulkeun duit 10.000 ciga leutik nu dikaluarkeun tapi hasilna maksimal. Ladang naon? Ladang bersatu. Jadi dalam konteks sosial, dalam konteks pengajian, persatuan itu sangat perlu ditonjolkeun. Mata mun aya kursi kosong dihareup saena eusian ulah patukang-tukang cenah ceuk beja nu ngaji nu sok diukna di tukang wae eta teh ari aya ganjaran kabere dina pada eueuh moal meunangna naon. Tapi teuing da Allah mah ngahargaan, hebatna Allah eta. Tong bororaah anu deukeut ka panggung nu ngupingkeun di bumi ge diganyar ngaji. Jadi tong hariwang ieu anu teu ka dieu ngadangu we suara dina speaker dina sound sami diganyar. Hadirin sadayana, da meureun ieu teh bentrok urang teh ayeuna teh tuda jeung Persib main. Mata abdi rada telat saeutik ge teh ningali heula Persib geus meunang 3-1 mah kakarek aing rada jongjon sakedeung ngan teuing kapelebah dieuna meunang apa eleh ieu teh. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, kitu tah lalakonna mah. Hadirin sadayana, jadi nu ayeuna teu hadir bentrok ieu teh mun teu lajo pasti sare bentrokna. Jeung rata-rata memang acara di nu hajat mah jamaah teh tara loba. Sok saaya-aya di nu hajat mah. Di nu muludan kitu di sarua. Di nu rajaban sarua. Jadi ngaji mah ese judulna. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, wios tapi abdi emut ka Kiai Sukri di Gontor baheula. Cek Kiai Sukri hiji murid teh 1000. Jadi hartina semangat etos kerja, semangat ngajar ka para asatid ulah nepikeun ka luntur gara-gara murid saeutik. Bayangkeun eta hiji murid teh 1000. Jadi mun boga murid 10 berarti 10.000. Tah ieu ge kan langkung ti 40 atuh. Seueur ieu teh kali 1000 kali 10 lah hiji. Atawa kali 1000 geus sabaraha puluh ribuan di dieu hadir. Ka asup bangsa jin. Da jin ge hadir atuh. Resepeun jin muslim, jin nu saroleh ngahadiran tempat di mana eta tempat teh aya Al-Qur'an diaos, sholawat dilantunkeun, aya pangajian, resepeun jin. Jadi upami ibu anu calik digigir kursi kosong eta teh ngareneng jin-jin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, kitu lah singkat caritana. Bilih sarieun kapayun gitu urang. Teraskeun itu teraskeun asli. Hadirin sadayana, matak di Mekah sekian kilo ka haram aya nu disebut masjid jin. Jadi lain masjid anu salatna bangsa jin. Ngan Kangjeng Nabi kapungkur sok ngajarkeun Al-Qur'an. Bari jeung teu katemong makhlukna ditaros ku para sahabat, ya Rasul anjeun nyarios nyalira naon margina keur ngajarkeun wahyu Allah nu tadi turun ka kuring ka bangsa jin. Nah geuning diajarkeun ku salira apan jin mah nabina teh kaula. Tuh hebatna teh Kangjeng Nabi. Jadi Kangjeng Nabi mah di akun Nabi jeung Rasul teh lain ngan saukur ku bangsa jalmi, jin ge nginduk. Ngan bedana ai jalmi majalmi model urang mah cerdas, ai jin mah kasombongan leuwih gede, bodona luar biasa. Jadi sifat yang melekat pada jin mah taya kajaba sombong. Matak abba wastakbar wa kana minal kafirin. Eta teh iblis, ai iblis teh lain malaikat kade. Iblis teh bangsa jin anu gaul jeung bangsa malaikat. Sehingga ada asumsi bahwa jin teh malaikat. Jin teh iblis teh jin sanes malaikat. Ngan ku gaul mah pan urang oge. Ece gaul jeung tukang ngaji teu becus maca Quran ge pan ciga getol ngaji. Urang gaul jeung tukang gapleh teu gapleh ge katuningan.
sok caroge ibu gaul jeung lalaki anu sok salingkuh beger wae da katudingan atuh bawa-bawa salaki aing ka babawa leres. Hadirin sadayana ibu ngumpul jeung awewe tukang ngagosip da ngiluan ngomongkeun batur kitu tah alusna urang teu meureunnan dakwah gorengna kabawa ku batur. Ye abdi mah boga carita nyata baheula ye. Abdi teh aya nu sumping di daerah Tongoh dibejakeun we daerahna mah lah daerah Remang tukang tani tukang melak sayur. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Aya naon Kang? Abdi bade tumaros. Abdi kareusan bade melak cabe kira-kira kudu melakna iraha. Nanyakeun ka Kiai. Daing meleng tukang melak cabe. Maksudna mah meureun hayang barokah we didoaan ku Kiai nu cocok nu pantes. Poe naon? Cek abdi teh gampang ngobrolan nang Kang. Kieu ayeuna mah da abdi rek ngaji, abdi teu boga motor. Tong bororah mobil motor teu boga. Nu ngajemput teh aya. Cek abdi teh kieu ayeuna mah Kang, ngilu ngaji we jeung abdi heula. Da akang mah nyenak motor antirkeun heula abdi ka pangajian. Anu mawi ajengan tiasa mah tiasa abdi teh. Mung abdi teh apan ieu teh make sapatu tukang tani. Nu sakieu teh tah. Make duduk ku ilaken teh. Nah percis we atulah tani tukang peplakan. Gampang Kang cek abdi teh mani we heula ayeuna tas mani di dangdanan ku abdi di kopeahan, nganggo koko di sorbanan, make sarung pan ciga santri ajengan. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin, canak teh ku abdi ka pangaosan. Begitu di pangaosan teh punten bisa. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Begitu di pangaosan teh ku abdi katingal ai sadayana aya panitia nyolongkrong ka abdi teh. Assalamualaikum ajengan. Waalaikumsalam. Aya naon ieu teh anu mawi ajengan di abdi teh kareusan ieu teh aya nu ngaos Quran sareng sholawat manawi di widian santri ajengan we pi orang ngaos sok leres penghargaanna luar biasa. Abdi ge teh apal si eta teh ting becus ngaji ting teu ngan ku sabab make kopiah ku sabab gaulna jeung abdi sangkaan batur mah si eta teh santrina kiai padahal karek wawutan. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin, abdi teh bingung atuh aing nolak erak dia abdi teh nama baik piraku santri ajengan teu becus ngaji ari di widian ku abdi diizinan sok sieun ngerakeun bingung dah. Kedua kalina ajengan tiasa celana nabi bade ngobrol heula nu katilu kali cek abdi teh kieu da bingung atuh kieu Kang abdi teh lain teu wani nitah da ieu teh santri mah memang laras ieu teh santri abdi mung kararesan ieu teh mualaf jadi karek asup Islam. Hadirin sadayana teu ngadating teu teh jelema. Hadirin sadayana daripada ku abdi dibejakeun sing goreng memang teu bisa ngaji tah ku gaul mah katudingan leres. Matakmun ibu rajin ka pangajian, rajin ka pangaosan, gaul jeung jalmi nu saraleh, insyaallah bakal kabawa saleh. Kitu mata kudu bersatu ya kan teh. Hadirin sadayana, mata muga-muga lah wong ieu abdi nu haladir sadayana aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pan ku abdi minang dibejakeun da urang teh jalmi anu loba pangabutuh, butuh sehat, butuh itu, butuh ieu leres. Komo ayeuna teh urang teh usum butuh doa, duit. Hadirin sadayana butuh saling doakeun. Muga-muga doa urang anu sarae utamina urang kenging pangampura ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat muga salam mugia salalamina tumatap ka junjunan alam habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargi para sahabat para tabiin wa tabiat tugduikeun ka urang anu karempel ayeuna anu muga-muga urang kenging syafaat nabi jaga di yaumil qiyamah. Amin. Pak Kades aparatur pemerintahan hormateun simkuring para asatid wal asatidah mubaligh wa mubaligho santri wa santriyah al mukarram wal mukarramun para alimin ulama para kiai para ajengan ingkang kula hormati wabil khusus sohibul bait sakula wargi leres utamina panganten daya teh hajat teh cenah loba judul jadi judul nate ngawinkeun ongko nyunatan ongko ekah ongko jadi memang
budget abdi rada lumayan penting ayeuna sabab ieu acarana rada loba nu kudu dibahasna tapi inti persoalan dina penting ayeuna mah meureunnan urang ngabahas bab hitan ngaranna da meureun meme dikawinkeun ge kudu disunatan heula leres kieu we atulah ari ieu nu haladir tos disarunat tah pun ku abdi moal dicaritakeun nu geus disunat mah ngan anu encan wayahna kudu disunat sabab disunatnya segede malah geus kolot riweuh. Abdi pernah punya mualaf usianya 65 tahun dia mau masuk Islam Pak Kiai, kebetulan anak saya itu kan istri dia sudah masuk muslim, sudah masuk Islam jadi statusnya sekarang ini sudah Islam. Cuman persoalannya Pak Kiai, saya ini kan harus jadi wali cuman nggak boleh kan dalam Islam ya nggak boleh Pak, Bapak kan masih beda agama jadi solusinya saya akan mau masuk Islam tapi saya minta Bapak masuk Islam bukan karena utamanya karena anaknya mau nikah tapi persoalannya harus kafah harus secara menyeluruh. Baik Pak Kiai, urusan saya masuk Islam jangan ragu, saya bukan hanya karena anak mau nikah tapi dari dulu saya sudah cinta Islam. Bahkan kalau Allah takdirkan kayaknya lebih awal saya harusnya daripada anak saya. Ya udahlah, kan wayana tidak Pak kudu disunat. Wami didaftarkan ke rumah sakit kita, ngadaftarkan budak ke era Pak, ngadaftarkan kolot merah, keluar di lantai luhur, asup di lantai luhur, keluar di lantai anak. Jadi baa disunat ke kolot mah jadi obat biusnya teu mampu. Jadi tingkumaha lah jadi personalnya kudu nu hade jadi lihat hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Cuman aya alusna disunatkeun sekolot teh jadi teu riweuh jadi teu loba kahayang kan di hareupeun tempat disunat teh loba tukang cocokan robotan momobilan cek abdi teh Pak bade ngarasakeun momobilan mantap Ustaz aing geus teu kuat jadi memang baa jadi cager nage lila disunat sekolot jeung anu pang pikawatirna nama jadi jarang ngalongok jadi eueuh we ngalongok jadi ngahuhu sorangan ngan pada di abdi mah biasanya kalau anak dihitan dia sudah dapat uang banyak karena ada budaya nyecep gitulah baskom teh sok pinuh nyecep disebutna ku abdi ge ada ieu mah geus kolot pasti duitna ge menang loba da geus kolot atuh mata kelain baskom jolang parantinya seuh disadiakeun eueuh nu nyecep hiji acan da memang rugina disunat geus kolot teh kitu mata wayangna ye kalau geus karolot can disunat bejaan sunatan terutama ka awewe da lalaki mah yakin di khitan ngan awe mah loba Pak Kiai, wanita itu penuh dihitan harus karena jud syahwat kaum wanita itu jauh lebih besar ketimbang perempuan jadi mun ketimbang laki-laki matak mun awewe teu disunata bisa-bisa ngudag-ngudag lalaki asli ngan awewe mah teu nemongkeun jadi mun syahwat teh teu katemong awewe mah jadi pendiam tapi besar jadi aya nafsu gede aya ngomong teu jadi ngulik bak dina beuteung mata reuneuh. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin teraskeun itu teraskeun aya lalaki mah nafsu saeutik ge bawel comel di beja-beja kelihatan awe mah teu mata sor Kanjeng Nabi wayana tah sipulana geus sarua disunat sabab mun teu disunat bisa-bisa ngababerik lalaki. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin disunatna make naon kumaha zaman lah nama zaman canggih di laser disebrot. Hadirin sadayana bisa baheula mapan ku hinis. Hadirin sadayana rupa-rupa aya nama tos aya dokter spesialisitas dibalan sakedik teu karasa. Hadirin sadayana kitu we ceuk tah tingalian ceuk bisi can disunat nya kema uwi lah rada batrean. Hadirin sadayana ai geus disunat apa encan kudu naon sababna hiji
urang teh itba ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata saena disunat mah umur 7 poe di luar kandungan kerletik kan urang mah teu tega jadi sieun kuma onam jeung urang Sunda mah sieun kuma onam jadi maonam teh jeger lah. Jadi di Jawa Barat mah saya ngaji di Garut, di Tasik, Sukabumi, Bogor itu rata-rata Jawa Barat takutnya sama maonam. Jadi maonam teh jawara awewe meureun baheula. Jadi jeger. Jadi gagah maonam. Nu teu kabayang ku abdi kumaha gagahna paonam. Si mana sakitu gagahna, komo si bapa eta teh cekolot. Matak dalil teh di urang mah aya cek kitab wa kutubihi, aya cek rasul wa rusulihi, aya cek kolot wa kolotihi. Model tong diuk dina lawang panto bisi nongtot jodoh. Naon dalilna? Wa kolotihi. Aya hayam kongkorongok tanda aya nu reuneuh. Emang reuneuh ku hayam gitu. Hadirin sadayana padahal dina Adkar Nawawi dina bab swanten di mana aya swanten hayam kongkorongok tengah wengi eta teh malaikat rahmat liwat mata kuduna tasbih. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Mata muga-muga ya si Ujang anu tos dihitan urang doakeun cing janten putra anu soleh amin. Hadirin sadayana jadi intina mah kilah sepintas we disunate kudu saras kahiji urang teh nutur galur sunah Rasul malah nincak sunah para anbiya bedieuna punten da bertalian dengan ibadah utamina sareng bab salat bab itu bab ieuna wayahna da meureun taharah kudu beres kudu bener dihitan teh jadi wajib keur urang kadituna pisan punten disunat teh jadi ciri yen urang teh kaum muslimin. Jadi budak Islam mah wayahna kudu disunat. Jadi Islam teh kudu aya ciri kieu we atuh urang ngobrol jeung abdi ai tarasi cirina naon gitu lah ibu tarasi cirina naon tak abdi ayeuna nyanak tarasi rasa stroberi rek digaleung mah moal da lain ciri tina tarasi. Jadi tarasi kakarek boga harga jeung dihargaan teh kusabab boga ciri bau ka urang gitu we. Jadi awewe dihargaan ku lalaki kusabab awewe boga ciri nah jig-jigana bau atuh man hubunganna awewe jeung tarasi kusabab urang teh awewe lalaki dihargaan ku bojona karena kita mampu menampilkan identitas sebagai seorang laki-laki. Kaum muslimin dihargaan ku batur karena kita mampu menampilkan identitas sebagai kaum muslimin. Salah satu ciri fisik disunat anu mawi kiai dia bukan Islam tapi dihitan sifatnya bukan ta'abudi bukan unsur ibadah karena merasa bahwa ternyata hitan setelah diteliti itu jauh menjamin kesterilan kesehatan farji ketimbang anu tidak dihitan. Salah satu contoh virus HIV anu menular itu amat sangat cepat menular kalalaki ka awewe anu farjina teu disunat katimbang anu disunat. Itu luar biasa. Jadi atuh anak kitu mah urang kedah kumaha kedah bunga punya satu syariat yang bukan hanya dibanggakan oleh kaum muslimin tapi diakui kebenarannya dan manfaatnya oleh orang di luar Islam. Jadi inilah kebenaran apa yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya kadieuna muga-muga murang kali anu dihitan wabil khusus barudak urang cing jaradi barudak anu soroleh sabab hitan ngabogaan makna cek ulama istiarah mah ali ngareka-reka huruf dina hiji kalimah Arab khana teh khatrah ta'na taqwa alifna istiqomah nunna nikmat. Jadi nu ngaranna hitan teh pikasieun ikhtiaran sangkan budak sieun ku Allah. Nu kadua ta'na taqwa sina jadi jelema nu taqwa. Nu katilu ina alifna istiqomah cina istiqomah imana ya bunayya la tusyrik billah sina panceg akidahna di mana budak sieun ku Allah takwa hirupna istiqomah imana bakal tepung jeung nun hitan nikmat dunya wa nikmat di akhiratna. Tah beuki gede we budak teh hadirin sadayana kade pilih hilap lain ngan saukur disunatan kudu di akikohan. Mun lalaki dua mun awewe hiji mun citoma nah geuning ajengan eta teh kudu diakikohan kewajiban saha kewajiban urang anu bapak. Nah make kudu kitu apan budak teh tergade di saha di Allah kudu ditebus ku urang
kumaha nembusna eta teh ku domba 2 mun lalaki awe hiji. Jadi anak urang teh yang belum diakikohan itu masih tergade di Allah, nebusna teh kunaon ku eka, mun lalaki 2 mun awewe hiji. Anu mawi putra teh pamegat ngan abdi milikna karek nepi ka hiji tungtut menang. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin, anu mawi ajengan ibu Rama abdi teh tos mararaot, abdi ge tos sakieu buktosna geus kolot abdi teh ngan cek beja cek kolot abdi ge can diakekahan tiasa abdi eka sorangan ayeuna menang. Nah make menang apan sawah urang dibatur kene ku kolot teu ketebusan ku anak tebusan kartos ya logikana ge ya urang gaduh sawah digadekeun ngartosuna teh ya di dia ibu ngartosuna teh soalna abdi teh sok rada curiga ingat jika perempuan dieu teh. Hadirin sadayana sekali deui urang gaduh sawah gaduh kebon digadekeun kabatur eta teh sawah saha nu digadekeun teh sawah urang tah urang bisa teu meunang hasil tiap tahun tiap panen tina eta sawah moal da digadekeun kabatur sawah urang ngan teu boga hasil sabab sawahna digadekeun anu mawi kudu hasil atuh ayeuna mah tebus ku anjeun anu mawi anu nebusna teh kedana kolot abdi dan ngagadekeunana ngan kolot abdi geus teu aya ngan abdi ge apal eta teh salah kolot abdi ayeuna boga milik ku abdi werek ditebusan jadi bisi kolot urang teu ngakikohan urang geus gede meunang urang ayeuna akikah nebusan. Hadirin sadayana kartos tak kitu kuluna si piraku ai sawah aya 400 tumakna ai akikah budak teu kabedag pan dieu amun bener mah urangnya kabudak jual 10 tumak mata keur eka mun harga ecelan 500.000 5 juta menang 2 ekor domba harga 2,5 juta ngan urang mah loloban mah lain teu mampu ngan teu niat leres abdi mah putra tiap tahun ibu putra abdi aya rezeki mah alhamdulillah pun ai babekahna mah das atos kurban ge tuluy ai mampu leres kamari ke domba teh abdi teh aya meureun 10 mah dijual ku abdi teh. Hadirin sadayana da butuh duit pan kitu teh lalakon jadi urang mah boga domba teh lain keur kurban jualeun da butuh duit teh ya mun urang bener niat sok kira-kira aya tukang mulung pengemis tahun-tahun hayang kurban bisa ibadah haji kada loba nu mampu atuh piraku aya ngiridit motor ka bedagna leres ngiridit panci ka bedagna ai kurban tiap tahun urang teu bisa kan logika mun bener urang niat hayang meunang ridho Allah saja ngabdi ka Allah punten. Hadirin sadayana loba nu sia-sia di urang tak moga-moga lah kena urusan batur mah da batur nu penting urang doakeun we putrana Sohibul Bait muhajat moga-moga cing janten putra anu sieun ku Allah takwa hirupna istiqomah imana beh kasampurnun nikmat dunya wa nikmat di akhiratna utami nama anu tos nikah moga-moga rumah tangga hidup duaan cing sakinah mawaddah warahmah diwuwuh ku ridho Allah Subhanahu wa taala. Hapunten abdi teh rada capek da wengi tadi teh abdi tos ngaos di Pasir Konji malih wengi tadi ge abdi teh ngalangkung ka dieu teh da upami ieu malah langsung monok di dieu ngan abdi teh sok katanyaan ku pun bojo mun monok di batur teh jadi ku pun bojo jadi lain sieun ku pamajikan ngan gaduh janji eta we. Hadirin sadayana da karesan ayeuna ge salaresna mah abdi teh kedah ka Cisalak eta teh ngan di Cisalakna we teh aya nu ngonang tak abdi teh ka dieu we da sidik nu ngonang jeung ngaos nu gelo aing teh dionang datang ngan anger we. Hadirin sadayana daerah Sukareja mah cacakan sisi laut lah caket ka laut. Hadirin sadayana daerah panas gitu ya tapi muji lah terus hujan tadi tacan di Albim atau sering enak hujan ada ragung wae hujan agung terus di Albim tapi di dia mah cacak-cacak acan turun hujan cai mah teu oleh subur
matak dina meja ge anger we cai jadi suburku cai matak dina meja teh cai tiba lagi jadi cai teh cai gitu. Jadi nu ngaranna cai itu ya cai tapi ieu mah pan ibu caina cai herang cai mineral cai murah murni wah di sadayana nu awi sumbangsa susu kerating deng Sprite Bicola Coca-Cola tapi daya jangan diberi ciherang mah biasa sabisa kana loba penyakit teu beukeun susu kerating deng Sprite Bicola Coca-Cola padahal abdi menjalmi sehat jantung stabil gula normal teu diabetes asam urat teu hipertensi matak mun aya nu sajian abdi mah sok diinum bangsa susu gitunya namun henteu teh nya eueuh jadi eueuh itu ya eueuh di sadayana tos tunut acan ya dapunten karaos ku abdi ngaos mah wengi mah sok babari tunu aya sare komo ajengan modal tadi ngaji materi dari ya ge katingali ku abdi ti hareup mah aya nu cengar aya nu geus teu puguh tetempoan suwarna-warni geus ranyah aya kursi kosong nih golong-godor suku teh dikaluhurkeun kesalahan saeutik kahanapkeun deui malik geus teu puguh malikna aya nu kaajengan aya nu nyangigir tiung geus dioprek hadirin sadayana da untung hari rup keneh oge atuh ngaji jam sakieu mah lain wayah lain usum hadirin sadayana tapi insyaallah nu ngaji mah diganyar ku Allah sakali deui sarena ge diganyar ku Allah malah keur abdi mah mun beugi abdi sumping jamaah teh sare we kabeh abdi mah untung balik ai ngan wayahna we beureunan hajat mah nu ngonang tong ka sare saurang mah samun sare kabeh abdi bingung balik saha aing kudu sasalaman itu nu nyari hiji-hiji acan hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin teraskeun ieu teraskeun tak kitu lalakonna nya hadirin sadayana abdi teh capek bu abdi teh aslina namanya ge dina mobil jeung supir teh teu wani nangtung diuk wae da nangtung mah nu gelo hadirin sadayana nya tos tunut acan sok mun teu acan tuntung urang doakeun panganten engal sok bismillahirrahmanirrahim zarat ya lain ngan saukur mawa baskom dia sian beas mawa karung dia sian beas meuli amplop dia sian duit mun anyar ni aya dulur baraya nu anyar kawin teh doakeun jadi ngadoakeun panganten teh sunah Kangjeng Nabi nya gitu tah dan we panganten ora keneh nu geus kolot ge sarua nu penting anyar kawin sunah didoakeun loba pasunatan dinu ngawinkeun teh sabahajat ngawinkeun mah tong bororah anu hadirna tong bororah nu boga hajatna nu hadirna ge diganyar nu ngiring tua ngiring ngaleukeut dinu nikahkeun diganyar nu ngilu dahar ngawungkul diganyar dinu ngawinkeun mah asli abdi maleleureuy matak sok ayeuna beres ngaji cek abdi lah di tong arui tong waka di dalah heula eta teh menceng nu boga hajat teh nah loba-loba teuing sia nu nyatu sunat aing sunat-sunat 7 telebuk lauk aing insyaallah digantian leuwih loba eta ku Allah nu ngilu dahar ngilu nginum boga pahala sunah komok nu boga hajat matak hajat ngawinkeun mah mun boga milik kegedean weh lobaan aralus kue teh ulah ngerakeun layak kue ali kagencet ngerakeun daging gedean aya jeung mampu mah lobaan ulah sautan nya ipisnya liat mun dina keramik mah kawe 100 nepikeun ka anu nyelap dina huntu kiai hadirin sadayana nu hade ari aya jeung mampu mah cek Kangjeng Rasul mah punten substansina ngabejaan batur jadi open keterbukaan dalam perkawinan itu sunnah Nabi makanya ditransfer karena produk hukum nasional ada undang-undang nomor 1 tahun 74 undang-undang pokok perkawinan yang salah satu pasal dan ayat menyebutkan bahwasanya perkawinan menurut hukum publik jadi hukum publik ya hukum urang hukum negara urang itu bukan hanya sah cek agama tapi tercatat di kantor Kementerian Agama KUA amarima jadi surat nikah itu sunnah Rasul cek Nabi mah punten eueuh modal mah takol we kokol 2 kali 3 kali mah bejaan poe ieu urang ngawinkeun jadi kawin open itu dianjurkan ku Kangjeng Nabi da kawin rencepan mah tong bororah kacilakaan
bener ke sok timbul fitnah si eta ngawinkeunana teu beja-beja dipenting deui boa-boa reuneuh ti heula leres tuh padahal teu hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin tak kitu tak kuduna nya hadirin anu dimuliakeun ku Allah kawin jadi nu hajat nikahkeun mah sunah da pangeunang-eunangna nu ngaos kitu hadirin sadayana calik kursi tos disayogikeun sound system nu mayar nu boga hajat hayang tuang hayang leut nu ngayakeun nu boga hajat matak tong aneh mun pahala panggedena anu boga hajat urang marah awas teh cobi aya pengumuman isukan ngararajinya di imah urang wayahna pangmayarkeun panggung daratan mah moal leres pangros-ros nah tuh matak muga-muga ye anu halal dirayeuna ku abdi dinoakeun cing palajang umur abdi teh kagagas baheula teh boga sobat di dieu teh sok ngulem wae ka abdi kalah tos teu aya hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin tah maot mah kitu muga-muga we almarhum aya dina pangampura ridho Allah Subhanahu wa taala amin teraskeun itu teraskeun tah maot mah kitu eta ku abdi doakeun je sesana cing palajang umur sok aminan lebar bu nuju usum nu maot teh asli abdi hadirin sadayana nu ngorage kada amin wae da maot mah teu ngora teu kolot nu ngorage loba nu hilang geus kolot aya buktosna jangan aya nu tabrakan di jalan raya motor jeung motor teh pada rata-rata budak ngora jarang aki-aki da aki-aki mah jarang bebalapan jeung jarang aya geng motor aki-aki aki-aki mah maot mah paling ti soledak labu di WC panas tiris jadi mun dina mobil mah ku abdi pernah dibejakeun manual keneh jadi henteu metik tapi aya kan aki-aki nu metik aki-aki nu geus eueuh huntuan dai metik mah pan teu nganggo gigi jadi anu teh anu hipu teh norolong we kana ti korol teh matak mun salaku urang geus beak huntu gaul saeutik lihat suamiku metik pangaosna ge langkung awis batan manual matak kitulah kuduakeun cing parajang yuswa sadayana ya hadirin sadayana bari eta sesa umur manfaat keur ibadah da maot mah pun tentong barora anu miskin nu beunghar ge maot eueuh bedana beunghar miskin teh maot teh kitu kang sanu maot tuh beunghar euy kumaha maot mah wah mewah sia eta ngabringkeun pasaran ge make sisingaan kuburan anak lega sih ya mah 20 kali 70 meter nah ini lega segala dibawa PCD kulkas mobil leres jeger jelema gagah jago maot sanu maot preman jago kumaha maot mah wah bedegong susah diatur saya teh menjadi rasa maneh jago jadi maotnya mau karep sorangan jadi teu musyawarah ulah jeung batur jadi maot nanti rasa maneh jago jadi mung eleh jadi ngalawan malaikat kesoakeun jadi ngalieureun we darek di mandian ge kabur tapi mandi dibungkus teh ngadat kamu kolon budas teh nawar hayang ku jaket kulit begitu ditaekeun kana pasaran tungtung lain setan nu ngaringkuk aing nu ngaringkuk gagah lemah bakal maot ku abdi ge minang dibejakeun pan baheula tukang batagor ge di abdi maot ayeuna teh tos 8 tahun teu dagang da maot jadi tukang dagang eureun dagangna tukang tani eureun tanina pejabat setinggi apapun kedudukan dia mati terhenti seluruh aktivitas hidupna matak muga-muga urang hirup cing barokah amin sesa umur cing manfaat gede keur ibadah utamina lapangan teh urang doakeun da sok bismillahirrahmanirrahim mangga barakallahu lakuma anu tos apal hitung-hitung ngamantepkeun nu teu acan apalkeun sekali deui bismillahirrahmanirrahim mangga barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a samlakuma bi khairin eta doa teh isinya dua paling tidak yang pertama semoga Allah memberkati rumah tangga kalian berdua barokah itu adalah hal yang sangat besar maknanya bukan hanya urusan dunia tapi mencakup urusan ibadah urusan akhirat barokah itu adalah ziyadatul khair bertambahnya kebaikan seseorang di hadapan Allah cuman konsep baik itu kan ada dua ada di depsi nafsu ada depsi Allah artinya aya sae cek Allah aya sae menurut hawa nafsu salah satu contoh konkret malam ini ada pengajian di sana ada hiburan cek nafsu mending lalajo mending ngaji
mending lalajo cek saha cek nafsu sumping mereka pengawasan kita saya cek Allah kurang semerangan hawa nafsu ngan cigana urang mah lebih banyak ngaguguk keinginan nafsu ketimbang perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya jihad yang paling besar setelah perang Badar tiada lain adalah jihadun nafs, memerangi hawa nafsu. Jadi nu disebat barokah di dieu mah muga-muga hidup duaan cing tambih-tambih sae munggu Allah, tanagana tambih-tambih sae amin, hartana tambih-tambih sae amin, gaul jeung Allah na ibadahna tambih-tambih sae amin, akhlakna tambih-tambih sae. Setiap kasayan nabihan pasti kemuliaan anak ditambihan deui ku Allah subhanahu wa ta'ala. Geuning ajengan aya wa jamaah samlakum fi khair, muga-muga we lelebutan anjeun cing nyambung dina hade. Salah satu contoh lain lah misalnya kadang-kadang kan tubuh kita ini menyatu, awak urang teh deukeut jeung salaki jeung pamajikan, suatu ketika mungkin berjauhan, salaki berangkat ke Jakarta usaha ulun salat di Istiqlal, ya Allah abdi beres salat lohor eling ka pamajikan bisi can migawe hade, can migawe salat lohor. Apa istri saya yang di rumah sudah sholat apa belum? Angkat telepon atau orang memang telepon, mah tos sholat lohor apa acan? Nah, walaupun orang jauh tapi semangat hati selalu terikat dalam kebaikan antara suami dan istri. Boga milik eling ke pemajikan penting dah. Boga dahareun misalnya lah model abdi mau dionang ceramah misalnya kan hajat model dia kan sok di pasien tuang eta teh mun abdi mah sok ngahulang, jadi ngahulang itu ya ngahulang lah, jadi eling kan nu di imah gitu. Jadi nu di imah ngadahar moal jadi eling, jadi nu di imah ngadahar moal matak abdi mah balik teh sok mawa, jadi mawa itu adalah mawa. Jadi nu ngaranna mawa manya mawa. Jadi kudu abdi mah mawa. Jadi kudu itu ya kudu beda eling. Ieu mah contoh dah, boga duit eling ka pamajikan penting tah. Walaupun tubuh kita menyatu tapi hate mun geus ewang-ewangan cilaka rumah tangga. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Mata abdi mah mun dina mobil teh sok aya naon we ngaos teh dus gitu. Da manfaatnya gede, jadi mun aya razia kan baheula mah sok aya razia komo daerah Pali ditu mah. Ini dari mana Pak? Dari Subang. Dari mana? Dari Subang Pak. Terus di mana gitu Pak? Terus pengajian. Bapak Ustaz asli Pak sudah ngaji betul. Bisa lihat bahasi enggak? Bagasi dibuka tuh. Di rerete aya dus, aya opak dahareun. Ceuk anu ngarazia teh betul Bapak sudah pengajian. Nah, jadi abdi teh mata kudu mawa dus teh eta. Jadi bisa aya razia hadirin sadayana kitu tah teraskeun itu teraskeun. Jadi kan di TKP teh aya barang bukti betul kayak zaman pengajian aya naon aya opak di jero teh kitu tah. Jadi nya kudu we kitu. Jadi kudu teh kudu eta teh akibat eling kanu di ciga heureuy. Tapi pesan moralna mah salaki dimanapun berada, istri dimanapun aya kudu nganteng eling, hati selalu terikat dalam kebaikan antara suami dan istri, saling salametkeun dunya jeung akhirat kitu. Eta mah doakeun ka batur, ai keur abdi kumaha doana? Tah, nu tadi mah keur ka panganten anyar, ieu mah keur urang sok sareng sadena. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Teraskeun Ibu. Allahumma barik lana, teras. Oh, pimarojak tanah. Oh, jadi keur urang mah dahar. Jadi keur bae lah batur anu kawin mah nu penting mah urang mah meunang. Teu bae kata kitu mah. Allahumma barik lana wa zama asam lana fi khairin amin ya Allah ya rabbal alamin. Muga-muga lah urang doakeun dulpeun nama rumah tangga Sohibul Bait pada khususna ieu putrana cing sakinah mawaddah warahmah diwuwuh ku ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Ceuk aagim teh mah hoyong ngadangu deui suantana agimna sugan mirip saeutik mah ayaan keneh da minang dipake itu moal peuting sugan eling ge geraya kelanan ya
da bangga itu teh nurutan sareng batur teh kieu gereja. Tapi ibu-ibu mah terangkan nya agi mah kieu gereja. Saudaraku yang insya Allah dimuliakan Allah ya. Alhamdulillah walaupun sedikit kemalaman naik tapi ujung-ujungnya bisa tampil juga ya. Yang terpenting kita yang baru, yang belum, yang sudah lama ya, tentu berobsesi sama. Kita teh pengen rumah tangga kita kondusif, tenang ya. Jadi hayang hees Oleh sebab itu yang terpenting adalah usaha maksimal bagaimana menjadi suami yang baik ya, buat istri dan anak-anaknya ya. Kemudian betul-betul menampilkan sosok suami yang tanggung jawab ya, menjadi istri yang baik buat suami dan generasinya. Insya Allah kalau di rumah ada suami, ada istri, ada anak, siapapun di rumah kita saleh ya. Saya nguli latih gak banget di korot Insya Allah rumah tangga kita teh bakal bener ya, berkah di rumah, bakal mungkin menjadi surga di dunia buat kita ya. Saya nguli latih gak banget di korot ulah nepikeun ka di mata aya kebon binatang salaki anjing pemajikan babi pan jadi kebon binatang beres ngerakeun matak mun bisa malah Bu komo gaduh murang kali gitu gaduh budak supaya budakna sararopan mun ibu misalnya aya kaabek kesel pasea sareng caroge upami hadeupeun budak mah mun tiasa mah lah pasea teh sopan kumahanya pasea sopan jadi meme pasea teh lah sesalaman heula bapana urang awitan pasea teh ya supados tami barokah kita awali dengan tangut bismillah istighfar syahadat sholawat tawasulan merencet nu nempoten teh sia lalieur mah gitu. Hadirin sadayana ciga heureuy tapi pesan moralna bagaimana orang tua menjadi teladan terbaik buat generasinya insyaallah. Laras mata ku abdi minang dibejakeun manggil ge ka caroge mah komo boga budak awewe supaya sopan ka salakina kudu ku panggilan nu alus. Ibu sok manggil naon ka caroge di dia rata-rata? Aya asli eta teh. Ibu nu palid itu sok manggil naon ke caroge rata-rata di dia. Oh bapak sia salianti bapak sia aya nu langkung edan tibatan eta. Hadirin sadayana sadeui oh bebeb teh umur sabaraha taun Nabi pernah katipu tak ku bebeb teh tah Assalamualaikum waalaikumsalam oh Pak Kiai iya mau sama siapa Pak Kiai mau sama suami oh sebentar si bebebnya masih di toilet. Jadi abdi teh dagoan dihareup begitu berai panto dibuka si bebeb keluar direret teh hui sungkur aya 88 tahunan oh iya bebeb jadi bebeb repot salian ti bebeb naon deui ku abdi minang dibejakeun pangersa terus diamalkeun can ka caroge di dia nurutan wayang golek teh nih adia karet yukna aduh kaulanun pangersa golekna tah ibu-ibu ge ka salaki ayeuna pangersa siap salaki rek pacul tinggalin meme jauh pangersa pangersa punten pacul ka kantun merecek salaki teh gubuk sia atuh isuk-isuk masak tinggalin beres masak lapor ka salaki bukan maca Quran isuk meme ka kantor ngagorowok tidak purkan teh tanda dari ngeasa nganggo pangersa ngagorowok pangersa salaki nu teu ngiring ngaos mah anjing teh olohok mata simeuteun kunaon pamajikan aing geus ngaji peuting teh jadi kieu anu mawi ibu teh parantos sedang damel tuangan sing leuteung ibu teh geus kudu sirempan kusukan be kirang uya itu sindar ngieuna bawi raos ibu mah diraosan be kaulan pangersa da setep atuh salaki teh ngadeg-deg we begitu cengar saeutik na sia jadi rada gelo itu tapi caroge eceun nu ngiring ngaos mah anjing teh diedankeun ibu upudan nanti kemangsa coba penjelakan apa barang yang penting sok sanajan teu diasan besapan nikmat barang ibu anu sageus sayana ibu katingali ku mito lalaki nah anak aing tas ngaji peuting teh garelo kabeh ciga heureuy nya awas tah didoakeun ku abdi si nengna ye pangancing solihah amin isi solihah teh bager ngaji rajin salat getol bibirna kajagi tara loba ngomongkeun batur lah komo nu teh mangpaatna mah isi solihah mah tiasa ngarak salam deui
di dia aya ibu-ibu nu sok ngomongkeun batur tapi osoknya aya pangaosan mah sae atuh ngomongkeun batur oge osok nuhun atuh jadi malaikat kepusingeun itu anu sok ngomongkeun RT aya teh ya wah cilaka teh anu sok ngomongkeun RW lurah ustad tatangga salakina gede omongkeun ngariung awe teh di warung aya 7 urang mah studi banding batu mah studi banding teh perguruan tinggi perusahaan imah ngabanding-banding ke rupa salaki cek nu nomor hiji nyai kebenaran mana mah salakina ka si eta kunaon kitu ece nya katempona lah sakitu mah salaki maneh mah ya rupaan ai salaki ece kumaha ripo salaki ece mah geus warnaan saeutik-eutik acan mata ece mah mun aya nu ngajak tuker tamah ditukerkeun bae cek lu nomor 2 teh leung salaki abdi nu ripuh mah salaki abdi mah ece upami wengi aliran mati lampu teh ngabeleg-beg we poek meureun bakat tingku hideung padahal bodas kasep dinu TV salaki batur tong sare sagebrungna antau kulit nage haram hideung-hideung salaki urang paksakeun jeung sugan we ibu gaduh bodas salaki boga hideung budakna mah hejo carulang atawa putih hitam ngageblek leres pan urang mah salaki minang ku abdi dibejakeun loba nu jadi korban pemajikan di baeudan so jujur we malah di dieu aya ibu-ibu nu sok baeun ka salaki di mana salaki teu boga duit eta teh mun aya teh batur urang nah teu ngararaku sia hadirin sadayana di dieu aya ibu-ibu nu sok baketutaseun di mana salaki teu usaha aya teh aya eta teh nu sok ngaji komo nu tara tapi punten ku abdi sering diuningakeun ka salaki mah abdi ge teu ieu teh sih da sabenerna mah adi awewe mah kumaha salakina nya jadi mun salakina bageur mah awewe mah leuwih bageur jadi moal sapati-pati pamajikan ngabaeudan malah ngomongkeun salakina mun salakina teu piomongeun malah ras ibu asa dibela wae dan salakina we teu balek di dia salaki urang nu goreng adat aya tah ibu mah tong saruana jadi mun salaki goreng adat ibu mah alus adat salaki gede amek alit amek salaki gede hulu tah urang mah hulu teh leutikan jadi ulah saruana dan nu sok saruana mah sok ngagedean persoalan teh leres mata ku abdi didoakeun moga-moga ibu-ibu nu hadir bapak-bapak nu lalenggah cing soleh solihah sadayana amin ya Allah ya robbal alamin teraskeun tadul penema gitulah jadi moga-moga ieu murang kali nu engal kene di istrenan jadi pasangan suami istri urang doakeun istrina cing janten istri anu solihah ini solihah mah sopan sasalaman ge unggal poe ka salaki teh cik ibu-ibu di dia sesalaman kacaroge sataun sabarakali wah telat ya iraha eta teh waktosna jadi mun maot memeh lebaran teripuh can meunang hampura salaki ayeuna mah unggal dinten ye salaki wih ti kantor ti sawati kebon cek salaki teh assalamualaikum ibuna berai pantau dibuka disampakeun budi parangian walau tersenyum simpul bagaikan bidadari teh cokot leungeun sadek lagi nu kakarek datang cenah ngom dicium ku ibu sok dicarium tara nyium salaki mah diganyar ku Allah nyium tarang ngawungkul pahalana teh sarua aja sekali nyium hajar aswad ibu-ibu tak can tawaf di Mekah gampang balik ti dieu we badami bapana tawaf ka sare sia ka dieu sagedeung naon asongkeun tarang rek dikumaha ku sia rek dikecerok wae nanaonan maneh nyobaan hajar aswad teh hajar aswad itu seungit nu sia mah hasem keun bae hasem-hasemkeun urang naon sababna aya dina ridho Gusti Allah digambarkeun ku Kangjeng Nabi samang-samang carogena ningah ka istri anu salihah matak ngabungahkeun nu janten caroge adunya mata wa khairu mataiha almar'atu salihah dunya teh perhiasan saendah-endahna perhiasan dunia manakala wanita menjadi sosok wanita yang salihah yang kata Nabi derajatna kadua sabada takwa nu kadua urang doakeun panganten pamegetna ye cing janten caroge nu sae muga Allah ceuk bahasa abdi malah anu ngarti kana kewajiban contoh lah ada di urang loba lalaki licik sebenarnya mah teu ngarti kana kewajiban bisa kawin contoh we udun we terus aya wedak teh diperhatikeun sok da penting mana udun jeung wedak da ceuk abdi mah penting kene udun penting kene wedak udun we melenyun aya wedak teh kaperhatikeun udah seperti abdi tapi jakeun ka salaki ece abdi mah anggaran make up teh 5 juta minimal kiai atuh teladan kiai
kiai mahnya kiai jadi abdi mah anggaran nikah teh 5 juta eta teh 10 tahun dayung poe mah aing bangkrut atuh iraudun beak wedak mah teruskeun ka ajengan nyeuseun nyangu ge lain kewajiban ibu salaki asli abdi mah pun bojo rek nyangu dicare ka dimentong nah eueuh beas sia kudu nyangu naon atuh jadi nyeuseun nyangu teh kewajiban salaki kewajiban istri mah taat ka salaki jadi cek salaki nyeuseun cek salaki nyangu jadi tengenah tungtung naik tapi tong hariwang sabalen taat ka salaki pahalana sarua jeung umroh sakali dia mau salaki aya ka hayang teh gugu bu umroh misalnya jam 2 malam lagi tidur jadi keur sare suami kita itu gerak jadi gerak itu ya gerak jeung asa aya nu ngilu gerak dulu itu toel ka ece da diantep teh jadi lobaan gerak kira-kira awerek digugu-gugu sabalen ngagugu pahalana surajin umroh 1 kali ibu-ibu yang belum ngerasain umroh hayang umroh oke sepulangnya dari sini kompromi sama suami begitu datang ka imah salaki keur sarena kursi hudangkeun ka umroh luar biasa di mana imane tinu ngawinkeun aing diri sadayana kitu ke urang bakal tepang jeung terowongan nyina di sadayana tiasa jumratul ula usta sareng aqobah ngan ulah malodar di terowongan teraskeun itu teraskeun itu nya eta teh pahalana sareng umroh teh ayeuna teh 23 juta abdi ge 25 ayeuna teh nyanak jamaah teh ngan abdi punten dia ini ada satu hal yang sangat positif tapi ada satu hal yang sangat negatif jadi orang yang sudah melaksanakan umroh itu terkadang menggugurkan kewajiban haji jadi rasa aing geus umroh jadi geus teu bae eta urang geus henteu beda kalau haji itu umroh kalau umroh itu bukan haji al hajju arafah haji itu di arafah tapi kalau untuk lokasi tempat mau udah gak umroh apa bahkan mungkin lebih tenang umroh nempong di sadayana tapi tidak beraktivitas terus itu tak kade di sianu tos umroh tak can haji atau wakilah memang mangkat kan ayeuna mah nu daftar ayeuna ge sekian tahun nungguan nya misalnya 10 tahun nungguan tapi tahun ketiga kita punya rezeki umroh dulu boleh anu jadi persoalan mah yang sudah umroh enggan haji karena merasa sudah gugur kewajiban haji karena umroh salah al hajju arafah haji itu arafah hadirin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala tapi ibu-ibu dia senu atas kaditu senu tacar ya sok wabi ditaruh hoyong ibadah haji walar menjadi doa yang mempeng-penting hoyong ibadah haji hoyong umroh hoyong ke Mekah asli enterey nyaan aya niat sadaya aya tos daftar kacan nuhun atuh suan teh geus daftar nu daftar kamari ge lila nuan komo nu karek niat tapi aya nu ngaheureuyan ka abdi kiai aya teh umroh anu 1,5 juta cek abdi teh aya naon syaratna ya bikin paspor lalu divaksin nanti ke Usen terus selanjutnya bagaimana Pak Kiai saya kesana naik apa wayahna maneh mah ngojay adi sadayana awi senang umroh ge komo ibadah hajinya da kau didoakeun ya jamaah sadayana termasuk abdi cing barisa ka ditu malah sering amin ya Allah ya rabbal alamin da tos sungi we sadayana kasimpulanna manganyakeun nu penting urang doakeun carogena cing janten caroge anu saleh kemudian istrina salihah ngarundaikeun turunan anu saleh anu ngarendaka batan najat dina ketaqwaanna ngarendeke batan sareh dina kasolehanna waj'alna lil muttaqina imama amin ya rabbal urang ngadunga ka Allah ibu baretah kene betah adieu karesan masih kena aya bujengeun jadi sabada ti dieu teh bade terasa lokasi nama caket lah ti dieu teh jadi tos ti dieu teh bade teras ka tempat dahar di sadayana da terakhir mah abdi di Ciranjang di HS itu tah nya di sadayana mau abdi nyon ke doa ti sadayana upami dikersakeun ku Allah abdi tan urang Subang abdi bade ka Malaysia karasan aya uleman di nararaga nyunatan si Upin jeung si Ipin hadirin sadayana hanas ku aing didengekeun nu penting mah ku abdi doakeun cing panjang umur
sehat lahir batin, arageng milik rezeki, tambih-tambih garatal ibadah, moga-moga salira sadaya termasuk abdi ngarantunkeun dina kaayan husnul khotimah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'amin hamdan syakirin. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي من الصالحين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد صلاة تغنينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك طول العمر بطاعتك واختم لنا بالعمل الصالح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. على الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Hadirin anu dimuliakan ku Allah, ketika ada kebenaran yang saya ungkapkan, yakinlah seluruhnya adalah datang dari Allah. Mudah-mudahan antara saya dan jamaah bisa mengamalkan supaya terasa manfaatnya dunia dan akhirat. Pasti ada kesalahan, kehilapan, kealpaan dari uraian saya, mohon dimaklumi, mohon dimaafkan. Selebihnya mudah-mudahan Allah memaafkan kita semua. Tidak hari ini, esok lusa atau kelak di surga, di tempat yang Allah muliakan, kita bisa bertemu dengan ridha dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.